Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Hadirin para pemuda Persis Bandung Kidul dan juga para penonton yang ada di YouTube. Insya Allah pada kesempatan kali ini saya akan membahas buku karangan Al-Ustad Kyai Haji Usman Solehuddin Allahu Yarham, kemudian Al-Ustad Kyai Haji Wawan Sofwan Solehuddin dan juga Al-Ustad Amin Mukhtar, yang mana di dalam materi ini akan membahas kontroversi sholat malam, witir, dan tarawih. Yang mana pembahasan kali ini saya niatkan dan tujukan tidak lain untuk mendukung dalam masalah pemerataan fikih sholat malam yang memang pada hari ini terkadang ada saja dari ikhwan kita yang mungkin belum memahami atau belum membaca kaitan dengan hal ini. Namun dalam kesempatan kali ini saya yakin hari para pemuda mah meureun tos katalar gitu. Katalar. Nu katalar mah. Yang dengan jelas ini untuk mendukung pemerataan fikih di kita agar lebih baik lagi dalam masalah as-sam'u wa tha'ah di dalam Jamiah Persatuan Islam. Nah, pertama kaitan dengan masalah sholat, sudah jelas kita ketahui bahwa masalah sholat itu hari nunamina sholat makan masalah ibadah yang memang sudah jelas siapa yang menjadi pelopor di dalam praktek kaitan dengan sholat ini. Nah, bukan tidak mungkin, bahkan banyak orang yang menganggap bahwa masalah ini kaitannya dengan akal dan rasa. Margi pengaruh hal itu sangat mungkin terjadi, karena itu akan selalu berkaitan dengan manusia. Kumargi orang teh jalmi matak nunamina kaemutan ku akal, hari ieu teh pantes atau henteu, anu kaemut kuraraosan nah ieu teh pantes atau henteu, tati dieu kusabab urang teh jalmi. Nah, ku kituna dengan masalah ini kita akan coba membahas masalah kaitan dengan sholat malam yang insya Allah di sini akan dibahas. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, di dalam judul yang pertama tentang sifat penamaannya,
yaitu Lail, tahajud, witir, tarawih, dan qiyamul Ramadan. Nah, secara kalimat ini kan berbeda. Yang pasti akan memiliki makna yang berbeda pula. Margi ari sami mah tah kitu moal mungkin dinamiana benten gitu. Margi kadang aya perkara nu karaos sami padahal salares nama benten gitu. Kadang sok bingung ari ieu teh qanaah atau ridho padahal sami-sami wae nampi ketetapan ti Allah. Eta panginten. Pertama kali dibahas makna qiyamul lail. Yang mana di sini disebutkan Al-Qur'an surat Al-Muzammil ayat 1 sampai 5. Nah, di sini sebagai perintah Allah kepada Rasulullah untuk mengerjakan sholat di malam hari. Di dalamnya ada perintah untuk mengurangi masa tidur malamnya. Oleh karena itu, qiyamul lail merupakan sholat sunat pada waktu malam yang jelas waktunya dimulai setelah sholat isya sampai menjelang waktu sholat subuh. Kemudian, pemaknaan qiyamul lail ini ada dua macam. Ketika dikerjakan di luar bulan Ramadan, ini biasa disebut dengan sholat tahajud. Tapi ketika dilaksanakan di bulan Ramadan, disebat sholat tarawih. Nah, sareng dari segi pensyariatannya pun berbeda. Maka di sini pula memerlukan dalil yang berbeda kaitan dengan siapa yang memberi contohnya, yaitu Nabi Muhammad. Nanti dia mulai gitu bahasana ketika disebut di luar Ramadan, hari ieu mah disebat nate tahajud pada para ulama pada umumnya. Di bulan Ramadan disebat sholat tarawih. Nah, maka dengan dua penamaan ini akan memberi makna yang berbeda. Kemudian lebih khusus dari segi sholat malam anu benten waktosna teh ya, pasti maparin ka urang sadayana naon bentenna gitu. Nah, pemaknaan sholat tarawih atanapi sholat tahajud ieu disebat oge sholat witir gitu. Nah, bet disebat sholat witir. Kahiji aya pemaknaanna dina hartos sholat ganjil anu dipidamel di wengi gitu waktosna. Anu kadua disebat sholat witir kumargi dipidamel 11 rakaat anu mana eta teh kalebet kene sholat wengi teh. Nu kahiji mah pedah disebut witir teh kumargi ieu mah pemaknaanna da witir mah ganjil. Anu kadua disebat witir teh sholat malam 11 rakaat sholat malamna. Janten tidinya bentenna. Teu kahartos mangga wios. Da insyaallah engke diputer deui. Nah, maka ti dieu pemaknaan atau pemberian nama dalam qiyamul lail, ayat tahajud, witir, qiyamul Ramadan, terus tarawih, istilah tinu sanes nama lain gitu tinu
Sholatul lail teh atau sholat malam. Margi ieu mah sholat sunat anu sifatna non rawatib. Margi ti dieu di luar sholat rawatib. Nah upami ditinggal kurang, ayana istilah-istilah sebatan qiyamul lail, tahajud, witir, qiyamul Ramadan, tarawih, sadayana aya ngawujud nanti kana 3 dimensi gitu naon wae. Upami urang ninggal dimensi dina waktos pelaksanaana dugikeun ka aya istilah sholatul lail sareng qiyamul Ramadan gitu. Upami ditinggal waktosna anu tadi nalika dipidame di luar Ramadan taya sholat tahajud teh sholatul lail. Upami dipidamel di sasi Ramadan taya disebat qiyamul Ramadan teh. Nu kadua disebut sholat witir upami ditinggal di dimensi bilangan rakaatna anu ganjil. Tanu katilu dimensi sikap atau dina ngidamel sholatna teh kondisina sapertos kumaha. Nah upami kurang tinggal disebat tarawih kumargi naon aya rehat atau istirahat di setiap salamna gitu. Margi engke kirang tepat upami disebatna sholat tarawih bari rurusuhan gitu. Da kumargi request cenah ti jamaah tong lila teuing cenah cangkeul. Nah kitu temannya kudu ngaroko heula. Henteu ai duikeun ka ngaroko heula mah bakat ku salse gitu ngaroko heula. Ngopi heula henteu. Tapi dari segi pelaksanaannya dengan tenang. Aku margi kitu ti dieu tah. Naha upami aya sebutan sholat malam. Sebutan sholat malam di dieu sebatna sholat tahajud. Takumaha upami kitu. Tayyid ninggal tinu makna nu sanes gitu. Margi upami ditinggal dari segi bahasa Arab anu disebut tahajud teh kan dasar katana ti hajada. Ya judul dugikeun kahajudan atau misalkan tahajudan anu memang asal hartosna teh nyaeta na tidur pada malam hari. Bahasana teh disengaja tidak tidur pada malam hari upami kabalikanna mah. Aya pemanaan sanes hajada eta mah menidurkan. Upami pemanaan nu sanes ditinggal aya al-hajid eta tidur. Terus al-mutahajjid nyata orang yang bangun dari tidurnya gitu. Anu mana nu bade ngalaksanakeun sholat tahajud tadinya. Upami misalkan ayeuna nu teu kulem misalkan eta mah sebatana sanes anu sanes nyata as-saharu. Kumargi kitu tadi dieu ditinggal tinu bahasana aya kesimpulan upami sholat malam teh ditinggal janten tahajud upami ditinggal dina aspek pelaksanaana nyata dipidamel satos kulem heula gitu. Upami teu kulem heula ayeuna jol we sholat malam tahajud sanes tak kitu. Pokoknya mah gitu ya lah. Kartos ya lah pokoknya mah gitu. Eta upami bade disebat tahajud. Upami teu mah nya sifatna salat malam ya eta mah. Sapertos biasa. Salat malam, salat witir. Janten teu disebat tahajud. Upami bade tahajud kulem heula. Nembe engke sareng sena kulem.
Tapi upami gugah na tabu salapan enjing-enjing mah eta mah sanes tahajudnya salatna. Tah dua. Matak sok bingung eta teh. Nalika aya nu naros kumaha hukumna cenah. Dijama salat subuh jeung salat isya di waktu duha. Pan eta teh bingung eta teh. Ustaz teh rek ngajawab atau rek nakol. Takol kuduna. Tuh pangin. Nah, ieu panginten masalah di urang anu memang dalam penegakan fikih bahasa yang memang jadi ciri khas gitu di kita ini ada baiknya lebih dipertajam lagi karena memang untuk menunjang pemahaman yang lebih baik itu disertai dengan fikih lughahnya agar dapat menciptakan kemudahan dalam melaksanakan ibadah, terlebih khususnya hal ini itu yang kita bahas yaitu bab masalah sholat malam. Maka ada bahasa yang menyebutkan bahwa bahasa nate Robi Yasir wala Tuasir. Ya Allah permudahlah, jangan kau persulit. Insya Allah sagala rupina janten mudah, janten gampil, teu aya anu sulit. Maka saur Ausar Usman mah sanes bahasa disebut Robi Yasir wala Tuasir teh sanes hartosna anu sulit. Tidak ada yang sulit itu. Karena itu sulit bagi orang yang memang tidak bisa menguasai atau tidak ada ilmu akan hal itu. Kumargi ari tos kailmuan mah moal aya anu sesah. Mata di sisi lain doa eta janten buktos yen ya Allah aya bahasa lain gitu kanggo nu tolab ilmu sing janten ieu panambih ilmu janten rizki oge kepahaman kanggo urang sadayana. Matak nalika memang ilmunya dirasa kurang memadai, maka nanti pasti melahirkan emosi. Apalagi ini sudah berbahaya jika dalam penetapan hukum. Dugi ka aya carita motor mogok dibenarkeun teu bener-bener. Di isuk nepikeun ka beurang motor teh dibenerkeun ieu hese cenah iraha benerna. Ieu teh naon nu rusak, tungtungna ambekan, motor butut ditajong ambekan. Lieur eta teh ari nu butut teh motorna. Kira-kira kitu eta teh. Jole aya nu ngalangkung anu memang ngartos. Di parios ternyata busina kari ngabersihan terus jalan. Tati dinya panginten. Nalika netepkeun hukum ku emosi mah da riweuh jadi. Sabab nanti akan menetapkan hukum sesuai dengan kadar pribadi masing-masing. Nah salajengna permasalahan yang memang di kita masih agak selalu jadi masalah gitu. Yaitu adalah tahajud berjamaah. Nah dalam hal ini bagaimana pelaksanaannya? Apakah boleh atau tidak? Kemudian jika boleh, lamun kitu tiasa meureun direncanakeun. Orang sholat tahajud berjamaah. Upami kitu kumaha? Cacakan naon teh? Ieu teh cenah supaya menyemangati cenah agar orang bertahajud. Sabab cenah lamun teu disumangetan kitu jadi tara tahajudna teh. Kitu dalam rangka pas begitu teh sok cenah diayakeun tahajud berjamaah. Tahajud henteu, anggar we henteu. Eta ulah dugikeun ka janten kitu masalah. Nah,
Di sini disebutkan bahwa Imam Al-Bukhari ketika meriwayatkan bahwa Rasulullah pernah menganjurkan tahajud kepada Fatimah dan Ali bin Abi Thalib. Bahkan sengaja beliau itu datang ke rumahnya. Tapi hal itu tidak disertai ajakan berjamaah bersama beliau. Jadi miwarang tahajud nama. Tapi henteu ngajak berjamaah. Jika berjamaah tahajud itu lebih baik daripada munfarid, sebagaimana sholat sunat lain yang dilakukan secara berjamaah, tentu beliau akan mengajak sholat berjamaah kepada Ali bin Abi Thalib dan Fatimah, putri beliau. Yang memang dari segi tempat nate sami gitu, nempel ke masjid bumi nate. Nah, ieu syarat di riwayat Imam Bukhari hadisna ana Ali bin Abi Thalibin akhbarahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarakahu. Sungguhnya Ali bin Abi Thalib menceritakan kepadanya, yaitu Husain bin Ali, bahwasanya pada satu malam Rasulullah untuk membangunkan Ali bin Abi Thalib beserta Fatimah, putri Nabi. Kemudian faqala alla tusalliyani, tidakkah kalian akan melaksanakan sholat tahajud? Kemudian dijawab, ya Rasulullah, anfusuna biyadillahi. Walarana, wahai Rasulullah, diri kami ini berada pada kekuasaan Allah. Fa idza sya'an ya ba'asana fa ba'asana. Kemudian dilanjutkan, jika ia berkehendak membangunkan kami, tentu kami akan bangun. Gitu. Pertama alasan orang pisan gitulah, pokoknya mas sami. Kan Ali bin Abi Thalib mah panginten kacaritakeun ayeuna hungkul. Ari urang mah unggal ditanya, unggal diparentah gitu. Eta bedana teh. Terus kemudian ke selanjutnya, maka tatkala kami berkata demikian, Nabi pansoropa, beranjak pergi dan walam yarji, dan tidak kembali. Kemudian selanjutnya dan tidak kembali lagi kepadaku. Suma sami tuhu wa huwa muwalin yadribu fakhidahu. Kemudian aku mendengar beliau sambil berpaling seraya memukul paha beliau. Wa huwa yaqulu wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Sambil mengungkapkan bahwa manusia itu adalah yang paling banyak dalihnya. Eta kitu bahasana teh. Teh mah kanggo janten dalil yang memang ketika Nabi membangunkan tidak ada ajakan untuk berjamaah, tapi memerintahkan untuk sholat tahajud gitu. Nah, beuteus sholat tahajud meujeuhna cenah Ali bin Abi Thalib wae digugahkeun ku Nabi di piwarang tahajud, tapi tetap teu sholat. Urang mah eueun wanita beki rembung cenah. Iya cenah di piwarang ku Nabi wae. Pan geuning. Aya wae kitu bahasana teh. Komo urang. Nah, ti dieu dina hadis anu sanes nalika Siti Aisyah milaria Nabi, ketika itu lalu ia mendapati Rasulullah sedang sujud pada sholat malam. Terbukti Aisyah tidak turut sholat di belakang beliau, atau bahasa di dia mah teu ngiring jamaah gitu. Dan tidak diceritakan Rasulullah pernah mengajak seorang pun di antara istri-istri Rasulullah kanggo berjamaah sholat tahajud gitu. Nangke di dieu diterangkeun benten sareng sholat tarawih kan. Di dalam dari segi pelaksanaan berjamaahnya. Nah, salajengna bukan berarti tidak mungkin.
apakah sholat tahajud ini pernah terlaksana di dalam satu hadis bahwa Nabi itu berjamaah gitu sholat tahajudna pernah henteu gitu. Pan di urang memaksa supaya bisa sholat berjamaah tahajud kumaha ieu ayat teu dalilna. Nah, memang di dieu upami ditinggal hadis-hadis teh aya gitu. Anu nerangkeun yen Nabi sholat berjamaah, tapi sholat naon? Sholat tahajud aya. Di antawis hadisna nyata aya hadis ti Ibnu Abbas, aya hadis ti Ibnu Mas'ud, anu katilu hadis ti Hudzaifah. Hadis anu kahiji nyata ti Ibnu Abbas nalika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam salat malam fakumtu ala shimalihi sawar Ibnu Abbas teh. Dan aku berdiri di sebelah kiri beliau. Maka beliau melakukan demikian, yaitu memegang kepalaku dan memberdirikan aku di sebelah kanan beliau. Ieu nalika Ibnu Abbas ngadeg kanggo salat tapi janten makmum dipalih kenca ti Nabi gitu. Ku Nabi dialihkeun ka palih katuhu gitu. Kahiji masalah di dieu nyaeta nerangkeun yen Ibnu Abbas ngiring berjamaah sareng Nabi, tapi Nabi tanpa ada ajakan dari Nabi. Janten di dieu kauninga ku urang yen Nabi teh salat di payun gitu. Anu kadua hadis ti Ibnu Mas'ud anu mana bahasana sholaitu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam lailatan falam yazal qaiman hatta hamamtu bi amri sawin kulna wa ma hamamta qala hamamtu an aku muda wa adaron nabiy. Salat sareng Nabi dina hiji wengi. Terus Nabi teh nalika salat teterasan gitu. Kaetang lami waktosna. Nah ti dieu sampai gaduh sangkian awon Ibnu Mas'ud. Naon sangkian awonna? Dugikeun ka aya niatan bade ninggalkeun Nabi gitu saking lamina salatna. Anu katilu hadis ti Hudzaifah ti dieu nerangkeun. Nah, ketika saya sholat bersama Nabi dina hiji wengi, maka beliau memulai dengan surat Al-Baqarah. Nabi teh nalika sholat ngaos surat Al-Baqarah nembe ruku dinu pas ayat ka-100 gitu. Tasarangsana tidinya sholat deui Nabi teh ruku deui dinu pas ayat ka-200. Kitu kabayang eta cangkeulna tah jeung upacara ge kabayang. Nembe sarakaat. Pan di urang mah kadang salat nembe ge ngaos surat nanti Al-Ghasyiyah pantos kukulutus. Isuk mah moal salat di dieu cenah. Eureun salat di masjid teh. Soalna da beda tuh, soalna ngabiasakeunna nalika salat di bumi nu diaosna naon? Nah eta matak nalika di luar kebiasaan eta rada langkung we sakedik. Tah eta rada langkung sakedik langsung kukulutus gitu. Pan di dieu mah henteu gitu di masjid sadah. Pami salat sakedap teuing urang kukulutus. Tareh-tareh teuing salat. Kurang lila pindah cenah ka masjid lain. Milarian anu sarakaat sajuz. Tasalajengna teras ngaos surat An-Nisa, ngaos surat Ali Imran, tapi ngaosna teh santai gitu tah. Ngaosna teh dugikeun ka santai gitu.
kabayang ngaos surat dugi ka surat An-Nisa, surat Ali Imran bari ngaosna santai. Tah eta. Nalika ayat tasbihna Nabi bertasbih. Aya anu aya ta'awudz Nabi ta'awudz. Dugikeun ka ruku. Tah nembe di dieu disebatkeun dina ngeunaan pelaksanaan salatna gitu. Nah, hadis kisah Salman sareng Abu Darda. Ieu riwayat Al-Bukhari, Tirmizi, Ibnu Hibban, Al-Baihaqi sareng Ad-Daruqutni. Anu mana eusi hadisna Nabi dugikeun nerangkeun masalah Abu Darda nembe ngadangu kitu keterangan anu didugikeun ku Salman. Dugikeun ka anjeunna nyumpingan Nabi kanggo negeskeun kitu keteranganna. Salajengna masalah hadis ieu ku Nabi disetujui bahasana takrir teh geuningan anu mana Nabi kebenarannya teh disetujui oleh Nabi, bahasana tidak ada hubungannya dengan amaliyah dalam pelaksanaan sholat malam. Anu mana hadis dieu ku Imam Abu Bukhari teu ditempatkeun dinu kitab tahajud gitu. Tapi aya dinu kitabus saum. Tah hadis-hadis anu tadi disebatkeun memang teu aya kaitanna gitu. Khususna para mukharij anu nerangkeun yen salat tahajud ieu teh aya nunjukkeun kecenderungan untuk tahajud berjamaah. Bahkan teu aya gitu. Tentang bab kautamian tahajud berjamaahna teh teu aya, teu aya anu nyebatkeun. Kumargi kitu kurang nembe kawaler masalah tahajud berjamaah sapertos kumaha gitu. Salajengna ieu tah hadis riwayat Imam Abu Bukhari ti Zaid bin Sabit ia mengatakan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam memikul kain tebal atau tikar lalu beliau keluar rumah dan sholat di atasnya. Saat eta aya gitu beberapa sahabat anu ngiring sholat sareng Nabi gitu bermakmum ngiring ieu mah. Nalika tidinya sholatna teh saatos ngiringan janten makmum sholat sareng Nabi, enjingna ngiringan deui. Dugikeun ka enjingna ngiring deui gitu. Nabi teh tos nahan kanggo teu kaluar bumi gitu. Henteu mendakan. Dugikeun ka aya non teh rada ngaganggu ka Nabi. Nabi nembe keluar dengan aya kondisina teh sapertos kesal gitu dugi ka nyarios, apa yang terus-menerus kalian lakukan di sini? Sampai aku menyangka akan diwajibkan atas kalian. Salatlah di rumah-rumah kalian karena sesungguhnya sebaik-baik salat itu di rumahnya selain sholat wajib. Itu saya tanya untung we teh bari corowokan jol anu saacana ngamakmum teh jadi koma. Jelas kan di dieu Nabi di dieu marentahkeun sholat tahajud sok ti barumi. Saatosna memang Nabi henteu nyarek aya nu ngiring sholat berjamaah sareng anjeunna. Tapi nalika ka enjingna anu ngiring. Kekhawatiran Nabi di dieu hawatos yen engke aya sangkian yen ibadah anu berjamaah salat tahajud teh jadi wajib, padahal teu dipiwalang wih deui. Biasa disebat diusir gitu. Margi naon tah ieu nu dipikahawatir. Dugi ka janten dalil yen anu nu sateu acana da aya cenah salat berjamaah anu wengi teh eta janten dalil tahajud berjamaah boleh. Komo ayeuna upami
direncanakan dalam rangka misalkan aya acara naon kurang ayakeun sholat tahajud berjamaah. Tadinya ulah dugikeun ka urang sadayana gaduh emutan kadinya. Kesimpulanana memang untuk sholat berjamaah jika dalam kondisi tertentu tidak disengaja dan tidak direncanakan ternyata berjamaah itu boleh. Tetapi jika direncanakan sebelumnya untuk melaksanakan tahajud berjamaah itu tidak ada syariatnya lebih khususnya. Itu mungkin untuk materi kali ini. Insya Allah kita akan bertemu lagi di pertemuan yang akan datang. Ditutup dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Qul qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.